dilepaskan deh ya. Si lauk menang nilam ke sekarang. Dilepaskan. Aduh. Sing menang oding. Mana upan-upan eueuh butut upan. Sia mah belagu pisan kan teh. Enak ieu ri atuh. Aing mah kok sang meuli jejer teh turan keur. Sok-sok alana nya aing kacayu lah sakeudeung euy. Mentong lila anjing. Modalna dirinya tanah papangok. Heeh, mentong lila. Sok-sok sing meunang nya. Wadahna heula lamun menang mading. Heeh. Aduh. Kan hayu we modal jeung modal, sugan selek leang wadukna. Sara apa ya balocot? Nah itu si Odin ngusupnya na balong aing si kunyuk eta. Siapa dah naon kunyuk ngusupan balong aing? Henteu bang, henteu. Henteu sia. Paingan lauk aing laleungit wae kunyuk ku sianya. Henteu bang. Pan ieu cik si Isa cenah ngalalauk engke ngaliwet. Sia teh kakarege menang melaku nyuk aing anak nilem na dialaan kitu sia. Moal bang, nilem aya ek dilepaskeun deui ya. Henteu tuh. Sia lauk menang nilem ka sekarang. Dilepaskeun. Nyupa. Aduh. Nah, mantong ala nauk aing babalas ya. Aing ngeri paran jauh-jauh. Si Isal si ilah mana kan si Isal mah ditonggol. Ayah tuh kermodol. Si alasan ungkul kunyuk si Isal mah ditonggol kermadang. Ayah tuh si Isal mah kermodol aku mah. Ganeng siat kita si Isal keher si Isal mah kermadang tadi di dapur. Si sungdem aingnya bang dan si Isal. Si Isal si Isal mana keher si Isal. Ayah tuh kermodol. Tuh kermodol-modol siatnya kan. Wah. Aduh. Awas keher hanjat. Siatnya babal teh. Aing melak sia nu meakeun. Paing ngalau aing geus si Isal na kumaha? Mana si Isal na keh nyebutkeun jeung si Isal sia ku aing lamun eueuh teh jeung si Isal ku aing sia dicacap geuna balong. Jeung tu dempo di ditu tu keur modal. Sia ngabohong kunyuk lah. Isal. Mana meureun aya? Heudeuh leuk ka ditu tu. Kolot-kolot kalau ka poporongos kitu. Dempo ka ditu tu. Ku aing sia lamun eueuh sia kunyuk ku aing bebuikeun kana leuta. Isal. Kunyuk lamun lain kolot ku aing tonjok dadana tapi ka eungap. Untung we kolot. Si Odin itu ngusap jeung mana? Pancen hati tang ngalalauk tadi. Kapan maneh teh tadi teker dahar keneh di imah? Cih. Kapan tadi cenah ngalalauk aing ngaliwat. Kurang mau. Ku aing digejeburkeun si Odin ka balong ku aing. Digejeburkeun. Heeh. Cih. Nah kumaha? Tu dileukeur ngudruk di ditu ku aing. Di kumaha tempo jik jik jik. Ini teh pieu tuh ya? Bisi ka aing ngamuk. Sugan aing teh teh jeung sia. Sugo ka katiris aing. Odin. Tah sia digejeburkeun. Oh, sama anjing. Iya mah. Yang apal aing di kumaha? Di kumaha? Tak sogra maneh peragakeun. Kumaha? Maneh sogra ngusuh. Sia teh keur ngusuh. Heeh. Ku bapa aing tadi kumaha keun? Heeh, rada nonggeng saeutik. Sia teh keur kieu. Heeh. Tah aing tadi kitu. Tah aing dikitukeun sal. Nah sia jadi ka aing atuh kunyuk. Kan aing meragakeun hungkul tadi aing ku bapa maneh tadi kikitu. Tudah mun mah bebeja kitu ngusupna ka si Isal kumaha? Pan apal sorangan bapa sia mah heuras genggerong. Cih, nah teh sia mah kalah jadi ka aing aduh. Kamane kalah ka guyang atuh pisan? Nyaho aing su Odin tah. Heupan aing tadi meragakeun tadi kitu. Meragakeun kumaha sia mah kasih guyang. Sok percayaan tuh da. Iya, aduh. Apa apa apa? Sae. Sia amurnya nu sok ngaruksak galangan aing teh. Cih, lah ngaruksak naon da aing kakarang urang naik ka dieu mah, jadi. Duh, kakarang ka dieu. Ganeng sia kunyuk sok ngeles wae. Pukul tarapak cokor sia, tak kodok segera dek itu. Cih, kenapaan merenuka nincakan galong itu lain orang hungkulnya di jalma teh? Loba jalma teh lain duaan hungkul. Ganeng sia kunyuk, aing mau malu kolot tadi cacak sia ku aing kunyuk. Cih, mau jadi mau kolot nih. Usia mau kolot, mau kolot kunyuk. Pan ho, mau lo kolot na aing mah. Pokoknya mah ku aing direngkepkan dua anak jeng budak na. Cih, atau mau manjang orang weh, nyadi ngayang masalah mana? Duaan hula, ulang mau kolot. Nawan diri gua, nerkia nama. Nah, siyo cina yo. Pernah kalau ngana ruksak cina. Agi rengkep ini kolot-kolot na cina. Mau nilai kolotnya saha. Aing kolotnya kenaun sia. Oh, jadi sia botak pamawana. Sia kolot-kolot kunyuk. Kayak aing menyontohan sia teh kunyuk. Kabudak teh. Sia. Oh.
Enggak, yo, nangan mau hiji. Atur anu mau pating ge hiji ge. Si anak mau mah. Ka mana deh, Cuk? Ayo ka mana we atuh kalau bakat kudu tuh. Tuh, tarik teh ingat mau motor teh. Cih, pangenahon. Mau motor tarik teh. Lu bawa motor na purutul. Purutul kumaha? Ya kenapotna gandeng sepion uwu. Cih, atuh kumaha urang kenapot gandeng mah kenapot kenapot urang? Mau ke sana. Ini coba. Ayo mah jangan lepu. Oh, jalan kekuasaan. Urangnya mah di dieu mah. Nyesal. Keren nyarekan biasa gitu. Oh. Kubar kubar kana. Ya si ai ka dinya nama. Tapi tuh tinggi tukang itu. Ah, kabade eueunya cuk. Eueun nu anian. Eueun nu anian nyarekan ka aing mah. Nyarekan-nyarekan ka aing. Mun bisa itu tarik-tarik teuing gitu mah. Ngopi atuh ngopi. Nyapa sok Pak di lajeng Pak. Mau ngopi mah? Mau ah. Oh, jadi kelepotnya kita saya, Pak. Anu harikeun nya. Itu nganggo helm gitu. Terus nya, Pak. Kan motor banyak. Nya. Oh, nya. Nya tuh. Lawan, Pak. Mangga, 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 mangga. Ayo, Pak. Mangga, mangga. Jam. Kurang dari polisi kok. Oke. Siwa di sarwana kunu. Balik-balik sih. Oh, siap. Malam ini tembak. Iya, kurang. Ayo, buir, mas, kunyu. Ayo, polisi. Rongsok. Naon goblok? Bagong. Nah, naon Bagong? Nah, mana Bagong kunyuk? Oh, Bagong di dieu mah. Ih. Eta Bagong. Bagong. Nah, mana Bagong isal? Lah, Bagong di dieu mah ke sing balik kunyuk. Beungeut asih ka Bagong. Goblok. Kunyu teh sia ngahina ka aing goblok. Cek aing manuk teh ulah jangkung-jangkung teh nya yang ngami babari. Aduh. Cang, cangkeng aing potong ieu mah. Bawa tukang urut buru. Siap kunaon keh? Buru bawa tukang urut yeuh. Naon? Aduh, tukang urut. Cangkeng aing potong yuk. Car. Naon si Odin? Aduh anjing, sia isa. Aduh anjing. Car.